Jaba awewe nu dikawin ku salaki teh si Besti. Tuh hayang lah cak. Pertemanan yang menyakitkan. Sok oce tak unggal poe Minggu senam jeung si Besti. Kumaha lamun mau ti heula salaki kawin kana sok nyamper senam. Jaba mas kawinna geulang eta Malikir ibu. Tong karor red tong pared. Siapkeun ti ayeuna ibu lobakeun sodak. Aya di dieu nu beunghar sombong. Aya nu beunghar koret. Aya nu miskin sok loba omong. Jalma koret teh meregehe se hare semere hayangna embung sedekah ku sababnya mening dan imah jengaga desa. Panitia. Di pinggir itu. Tos. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ali baiti. Allahumma bi mu'jizatihim wa ila ruhi jamil awliya khususan sinaswatul ambil qadir jalali. Qaddasallahu syurahum nas'aluka Allahumma bi karomatihim wa ila ruhi masyayikhina wa mu'allifi kutubil lati ta'alamna wa alamna lafatihim khususan kiraban wa khususan nas'aluka Allahumma an tanfa'ana bi ulumihim. Saya nauskan surah Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Tukang son ning de ehwan. Tutup ehona. Cek tribal diangkat salit. Tekeng dikanatuakeun nya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duka dukuh, duka acar nuangna dibarasehan. Duka tarunduh, duka lalapar nu ngajawab salam sorakna rada eueuhan. Melak jati sisi leuweung diceboran make cai bisi tadi keur malaweng ajaran sakali deui. Siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haji Sulam di imah ce Isah nu ngajawab salam sing laleungit kasusah. Haji Sulam di imah ce Nunung nu ngajawab salam sing dijauhkeun tina kabingung. Aya Ragaji di imah ce Iroh nu keur ngaraji mudah-mudahan sing tariasa arangkat haji jeung umroh. Tecekap ku amin ibu. Ibu teh meni tarik amin sora meni bedas saur ibu teh da balas hayang ka Mekah atuh da. Ternyata ibu ka Mekah teh tidak cukup dengan amin saja. Syaratna ibu tiasa dugi ka Mekah hiji kudu aya dukungan ti salaki. Alhamdulillahirabbil alamin. Pas urang dereg-degen datos jam 2:30. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala samsil mursalin wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin. Nu palih dia mah kompak semangat bager ngawaler sallallahu alaihi wasallam. Nu palih dia mah jiga nu keur laloba pikiran. Ngaosna teh sapertos tidak fokus ibu. Saya curiga rupina ibu teh nuju mikiran Mang Aang. Sanes Aang haji nu aya dina pikiran ibu mah Aang suran. Sabab ya teh bulan kolot biasana lain kerja ratuh cinta nugas karolot kieu mah kerja ratuh tempo. Mata kampura ibu ngaos jeung abdi mah kumoto sonten ulah ngalamun, ulah ningalikeun ka pusing, ulah ningalikeun ka tugenah. Keur ngaji mah meskipun di imah boga masalah, titip keur ngaji mah kudu loba sedekah. Punten Pak Ustad, blok imah kedah rada di rukiah. Uihan deui ibu teu kaci awas di mana aya kalimat Muhammad ku ibu ka kuping jawab sallallahu alaihi wa qamarin nabiyyin wa sidratil muntahal arifin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsal ladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina sarengan tungtungna innahu huwas samiul basir. Ngerakeun jaba dihareup jaba tarik jaba salah. Ari acuk menikat garaya seragam. Innahu huwas samiul basir. Al ayat sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidina wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Amma ba'du. Jamaah sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak, wabil khusus yang saya banggakan keluarga besar Anugrah Bapak Haji Agus beserta ibu beserta keluarga, anak cucu, mantu. Kita doakan semoga keluarga besar Anugrah Pak Haji selalu diberikan oleh Allah anugerah. Selalu oleh Allah diberikan barokah. Sehat, terutami Mah Haji Neneng nu ayeuna nuju kirang sehat. Jamaah kumpul di dieu langkung ti 40 urang. Mudah-mudahan aya salah seos jamaah
nu diijabah doana ku Allah seketika kun payakun ayeuna keneh panyawat mahaji ku Allah diangkat digentos deui ku sehat sapertos bihara bihari deui amin ya rabbal. Nu hadir ngaos teh ibu rupi-rupi nu beunghar aya nu miskin loba betul nu sangsara seueur nu boga hutang oge seueur. Profesi potensi tong matak jadi ibu ayeuna matak pasea jeung tatangi pedah teu sami meskipun ibu raksukan acuk ibu ayeuna tampilan tidak sama blok ieu mah geuninganan seragamna teh kieu blok itu mah rupi-rupi nu beh ditu mah rupa-rupa nu beh ditu mah paru-paru. Uyos teuing bapak acuk teu sarua uyos teuing bapak kopeah teu sami uyos teuing ibu acuk ayeuna seragamna henteu sami jeung batur. Allah mah teu ningali kana acukna seseorang Allah mah teu ningali kana tampilan seseorang Allah teu ningali kana beunghar jeung miskinna seseorang Allah tidak melihat pangkat jabatannya seseorang tapi Allah ningali kana hate amal dan perbuatan. Makana mohon ibu kita semua adalah manusia yang diciptakan oleh Allah Subhanahu sing kompak ibu cicing di alam dunia dan isinya diciptakan oleh Allah. Berarti ibu janganlah bersandar kepada selain Allah. Sandaran ibu bukanlah suami, sandaran bapak bukanlah istri, sandaran ibu bukanlah manusia. Sandaran yang paling utama adalah la ilaha illallah. Makana ibu di dieu ayeuna moal hanyakal nuju ngaos, moal hanyakal akan keur ngaji. Meskipun tadi saur MC sawareh mah aya nu teu kabagian kupon. Sawareh aya nu teu kabagian snack, ulah nyeuselan ka Bapak Haji Agus, ulah nyeuselan ka Bapak keluarga besar Anugrah. Justru urang ayeuna ngayakeun pangajian berkah keluarga besar Anugrah. Kita diberikan anugerah oleh Allah, langkah kaki, ayunan tangan, meskipun ibu teu kabagian dahareun, meskipun ibu eueuh nu ngahadiahan berkah pangajian, ngangkatkeun sampean, ngalengkahkeun sampean, ngepatkeun panangan Allah. Tita tadi memeh angkat ngaji ka ibu geus mere hadiah luar biasa hadiahna dosa ibu bapak dihampura. Garadu dosa henteu ibu. Lalaki ning eueuhan sorana paraeh tawa. Ibu garadu dosa. Bapak baroga dosa. Gaduh. Sadayana gaduh dosa tong boro-boro ibu anu ditaros saya yang berbicara bahkan lebih besar daripada ibu dosa. Da awewe mah panggede-gedena dosa. Kunaon awewe gede dosa sabab awewe sok gede hilap aja sanes situ. Coba diharap. Moal nyarekan abdi mah moal nyarekan. Ibu nu ngajawab kitu teh nu rumasa eta. Aduh, jaba ibu teh dihadiahan ku Allah, init ngaji mah dosa dihampura. Jaba ibu ayeuna angkat ngaos ka dieu, lamun ibu keur ngaji dilepaskeun nyawa ku Allah. Ulah sieun ari masalah maut mah Bu. Saya tidak tahu umurku, saya tidak tahu umurmu. Ngan ibu tong kajongjonan ngaran umur hirup di alam dunia baina sittin wa sab'in antara 60 jeung 70. Rasmah emut kaputra tercinta na Pak Haji Agus. Leres Bu. Meskipun Pak Haji sareng Pak Haji belum berani melepaskan karena kasih sayang orang tua ke budak, karena cintanya indung bapak ke budak mah sampai kapanpun tidak akan sirna. Moal leungit cinta indung ka budak mah, moal leungit kasih sayang kolot kanu jadi anak. Wajar lamun Pak Haji, wajar lamun Mah Haji. Waktu itu ketika ajal menjelang tiba, putra tercintanya diambil oleh Allah Subhanahu wa taala. Cong aral ibu jeung bapak sarua urang oge bakal maot. Ibu nu dipayunan abdi teu apal. Beuting ti payun. Maot teh abdi nu pandeuri. Atawa sabalikna abdi nu ti pengker. Tukang son nu ti heula. Ibu sakumaha diemung-emung na maot.
Sakumaha ibu geus bosan di alam dunia, dihayang-hayang maut. Janji Allah mah moal sulaya, idza jaa azaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Malaikat Israil akan tetap datang mencabut nyawa kepada kita semua tepat pada waktunya. Beuting balik ngaji urang dicabut nyawa. Beuting ayeuna keur ngaji keun bae bangga mun ibu ayeuna bapak maot keur ngaji bari ngalepaskeun nyawa maca kalimat la ilaha illallah. Maot ibu jeung bapak bakal husnul khotimah. Tong waka amin da sakaratna ge acan. Insya Yuk ayeuna mah sandaran kita janganlah kepada manusia. Sadayana manusia dibeungharkeun ku Allah, urang diheurupkeun ku Allah, urang rek dimaotkeun ge ku saha? Urang dimiskinkeun teh ku saha? Ulah arar ka saha? Ulah nyeri hate ku saha? Da dikitu dikieun teh ku Gusti. Ibu ka dieu ge ku saha hakikatna mah ku Allah. Makana la ilaha. Yuk bareng sadarea la ilaha la ilaha illallah ha illallah Muhammadur Rasulullah. Ibu-ibu wungkul la luar biasa semangat ibu-ibu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Heup ibu-ibu narepeh tong nyorak mangga bapak-bapak. Parae. Tingali gerabu kalah narangkep tuur. Kalah ngaharureng ting jarentul bari arudud. Bingung disebut hirup darehe. Disebut cengcelengan da oyag. Disebut patung da udud. Yeuh Kang jeung abdi mah tong era-era tong asa-asa sing puguh akang teh mun hirup nyora mun rek maot atuh sakali. Yuk lah kabeh ibu lah keun da lalaki mah hese matak disebut nage lalaki mah pemain beku. Awewe pemain baku. Matak syukuran Pak Haji Agus ayeuna rajaban lolobana nu hadir teh awewe tah ieu nu sok ngaramekeun teh nu kieu. Lalaki mah lain ngaramekeun ngariweuhkeun. Ngaji teh jiga husu tungkul ari kueh erep sapiring cengkat teh. Udud we teh eureun lah Pak Haji kalau ngajahatkeun. Allahumma sholli wa sallim wa barik. Yuk kompak la ilaha illallah la ilaha illallah ha illallah Muhammadu Rasulullah la mawjuda illallah la ma'buda illallah la matluba illallah la maqsuda illallah. Yuk la ilaha illallah semangat ha illallah Muhammadu Rasulullah ya Rabbi bil Mustafa. Salawat biar kita diberi syafaat. Nu hoyong ku Allah ibu di pasian rahmat tong liren tong bosen maca salawat. Romi maulaya sholli wa sallim da iman abada bika khairil khalqi kullihim ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha karomi. Aminan ku sadaya angkat tangana. Pak Haji Agus sareng jamaah ulah waka da sanes doa eta mah keula kakarek nyebat namina nu rek didoakeun. Kieu yeuh ari ngaji jeung nu bodo teh pararede. Can waktuna geus celengkeung.
Pak Haji Agus sareng jamaah mugi doana diijabah sing sarering arang katejarah ka Mekah sareng Madinah ya Rabbi bil semangat sholawat mual aya lembur urang mual aya urang sadaya mun teu aya Kangjeng Nabi tercinta Pak Haji Agus sareng jamaah mugi ku Allah ditambih barokah putra putu soleh solehah ibadahna istiqomah ya Rabbi bil sidana waghfir ya wasi'al karomi tong amin ayeuna mah kahanapkeun pandanganna bisi cangkeul kantu nurutan wungkul ayeuna mah kata abdi bahasa abdi tungtungna wungkul salawe 20 oh kompak awas nu teu nyora nyeri huntu cek salawe 20 aya injuk dina meja awewe zaman raresep nganjuk tara bebeja ya Rabbi bil sholawat mamadha salawe 20 angeun kacangna pariuk awewe zaman tarang mencrang punduk hauk ya Rabbi sok ibu sholawat waghfir lana dina panci mangih kacang polong meuli padi ti pasir kirisik ieu MC menit teu eureun melong ningali abdi mirip Dewi asik ya Rabbi bil baligh maqasidana. Semangat ibu untuk membaca sholawat. Mun keur ngaji kudu jempe ulah bari ngoprek wae komo bari ngadon tibra awas digondol kelong wewe ya Rabbi bil baligh maqasidana ya wasi'al karami Allahumma sholli wa sallim wa barik aya nu keur ngoprek HP aya oh keun bae da HP ibu eta teh abdi mah moal fanatik da abdi ge boga bahkan nu keur nyarepeng HP ku abdi rek didoakeun mudah-mudahan sing aya kuotaan eueuh kuotaan menta duitna ka padewan aya padewan aya nu mana padewan oh padewan teh karesan putrana Pak Haji saha namina teh Pak Muhammad Riki alhamdulillah buhun ai padewan ada atuh ibu jabatan ge palang hiji palang dua abdi mah tibang palang kakan we hari padewan mah tuh da titelna ge S1 S2 saya mah S teler saja Allahumma sholli wa sallim wa barik alai bingah ibu tiasa tepang sareng Pak Haji Agus keluarga besar anugerah salah satu donatur
Pondok Pesantren Al Abror karasan pun biang pun bapak teh ibu ngadongeng weh heula gaduh pesantren di Cineam berdiri tahun 78. Setiap aya naon-naon teh pasti we mah haji neneng mah neng nitip kanggo santri, neng nitip namihan kanggo ngarenovasi. Karasan ayeuna nuju ngarenovasi asrama putri, piduana dilancarkeun, disalametkeun, nu didaramelna digampilkeun sagala rupina. Karasan berkah anugerah ti Allah diondang ku keluarga besar anugerah butuh bajaringan butuh semen karasan di dieu aya padewan. Buhun atur nuhun Pak Haji Agus cai abdi tos dipasihan menikat sagala rupi buhun ieu meuni harerangnya da abdi disangki lauk cupang. Oh iya aya ketang iya aya nurupaan susu tapi sebetulnya abdi mah asli butara nyusu susu mah kanggo saha kanggo lalaki matak lamun ibu salaki tas raja bantara daek berjamaah ke masjid kedul salat taku ibu teh sing loba dibere sumanget isah lain susu atuh dibere susu mah kalah ngagengel di imah ih kumaha pikiranana goblok eta pan salaki teh kudu berjamaah lain kalah dibere susu mah kalah ngagantel. Sok lah ibu lah kitu tah muun hayang seuri tong ditahan unda seuri teh lain milik orang kaya peperian urang teh jelema miskin dahar ke jeung beras raskin nya cenah atuh seuri-seuri keur ngaji mah peperiheun di imah loba hulang-hulang utang deui astagfirullah ih kayak lah ieu aya nu barogah hutang yeuh teteh ari hutang mah kumaha awak mun awakna gede hutangna ge hati-hati tangece ayeuna nu angkat ngaji ti bumi ka dieu mawa hutang karunya ieu khawatir abdi mah bisi balik ngaji di jalan papangi jeung nunanya ceu namanya atuh Bang Emok nagih di tengah jalan atuh da Bang Emok ya kasopanan tos ibu muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala sanes ibu wungkul ayeuna ibu nu kikian teh bu nu di lebat masjid ge sami keur ngaji tuh seueur lalaki naroong weh ceu juga di sel tahanan sarua komo itu mah dina jero beusi oco karario. Wah ibu Pak Haji Agus syukuran ka Allah sehat Pak Haji na keluargana sararehat Mah Haji neneng ku Allah nuju di pasien ujian wajar dan amina hirup di alam dunia mah terlepas dari uji sing kompak dari coba dari rintah matak ibu tas pengajian tas peringatan Isra Mi'raj Raja Bantea cek urang dieu mah urang teh kudu kuat ka iman nan sabab hirup di alam dunia loba ujian loba cobaan loba rintangan kenapa kudu kuat iman khusus keur lalaki kunaon lalaki kudu kuat iman sabab lalaki sok loba papangi jeung ranjau kehidupan jijik karana ditakol ku mik geura ieu lain blok iman teu balener wae da punten di dieu aya rana sok aya teu nu mana oh eta nu make tiung barem hampura teteh ulah nyeri hate jadi ranakeun bae buhun oh iya ge sami tah kan aya balad ngan beda mereknya cenah kan be randa-randa ge asal ngeureuh ngaji ngeureuh ibadah di mana aya rana ngeunah ngacaprak yuh ibu mun ngeunah ge laku atuh puguh matak jadi rana ge bau tong boro-boro ibu tut Pak MC oge sami ibu dijieuna mah tinu barokah eta ka MC kawalat saya jaba ustad nyebut bau ih Pak Haji Agus kunaon ieu warga aredan kieu
Astagfirullahaladzim. Nemean abdi mah disahareupan ku nu kararieu. Puhun keur mah di payun aya jawer kotok. Pantesan jamaahna teu areling. Kudu dikompres ku jawer kotok aja. Ibu putuna parantos dilantik kamari janten naon Bu? Polwan. Naon ari polwan teh? Ari RT lain, ari RT mah RT ripuh tepuguh. Ari RW ripuh wae. Ari ustad naon? Ustad usaha tara anak deres ecek. Cicing ibu tong dikeprokan. Asli abdi mah tidak butuh tepuk tangan. Karena apa arti tepuk tangan kalau tanpa ada saweran? Allahumma sholli wa sallim wa barik. Putu nanya, putu eta teh putra almarhum. Mudah-mudahan sing janten murang kali kebanggaan orang tua. Datos maot mah ibu di alam dunia nu ngocor pahala teh tina naon atuh? Apabila anak manusia telah pergi ke alam baka, tutup sudah semua amalnya kecuali hanya 3 perkara. Yang pertama sodakoh. Emut almarhum Pak Haji satina mina teh Pak Haji Salmannya nuhun. Pak Haji Salman mah ibu seueur kasayan terkenang tong boro-boro ku keluargana ku batur ge sami tak ibu ge maot teh kudu kitu. Kudu kumaha carana ibu? Persiapkan amal dari sekarang sebelum datang ajal. Kumaha ibu persiapkan amalnya? Lobakeun ibu sodako jariah, tingali Pak Haji, tingali Mah Haji, bangga bagja mesti ngantunkeun alam dunia ge geus loba tabungan. Matak ibu ge sing hayang nurutan. Pak Haji mah nyieun masjid ku sorangan. Ibu mah ka dieu ge teu milu papatungan. Ari snack hayang 2 geuleuh. Udah sok aya nu kitu teh aya. Aya tuh jalmina ge di tukang dilipen aja. Ya punten ibu, ayeuna mah ulah nyontohan ka ece ka Pak Haji we nu seueur sagalana. Dombana seueur da maotna mah moal nyanyanak domba atuh ece. Uhun Pak Haji Salman ibu putri tercinta na ayeuna bojona meskipun masih dicintai da kumaha deui ari ajal mah ibu eta mah aturan Gusti ngan bagja ngantunkeun dunia keluargana tos saroleh putrana saroleh ayeuna sukses jadi polwan gaduh tabungan sodakohna sering ibu ge kudu kitu sok nu boga geulang teh geura jarwal nu boga takongkorong teh geura arical eucu simpen aset menuju surga Bu. Ibu, cuma ini ngaji hayo we gagaro deket BET dak boga gelang hiji geuleuh. Mah haji neneng ge loba emasna teu kitu teh. Ieu mah kakarek boga kongkorong rada panjang diamaikeun keluar baju. Punten Bu, maot mah moal dicanak. Milik sata kongkorong, milik maru ceuk. Matak abdi mah demi Allah da ari kudu dibuka orat abdi mah teu boga kongkorong asli ceuk. Kadang masuk kabita ku batur ge. Lain teu hayang, lain teu kaduga meuli, da meureun maksakeun mah ayeuna ge mampu menang duit di Haji Agus. Ngan abdi mah mikir 2 kali. Heeh, pas ari ka lembur geura datang saurpun biang teh wayahna nya. Heeh, mesing menang capek oge wayahna. Ieu paratkeun, ieu bangunan bereskeun. Hayu we kitu jeung kitu. Teu eureun-eureun geus 6 tahun ngabangun. Tadi masalah ki lain deui. Mi nanti mah pasti Umi ku Pak Haji Agus dikasih 10 juta. Cek abdi teh beuting leuwih bi. Kumaha kitu cenah beulikeun kana kongkorong. Abdi mah Bu teu da kajenting doraka molotot ka salaki embung abdi mah kudu meuli kongkorong. Naon saban mah Bu ari ceramah teh capek. Can mikiran pembahasan kudu kumaha. Komo di sangarepan kuno aredan kieu mah parusing da abdi lagi. Kabayang ku ibu ceramah capek tuluy dibere duit ku Pak Haji Agus isuk dibelikeun kana kongkorong kakarek saminggu dipake abdi geletuk modar salaki nu atoh mangi kongkorong anyar tuluy kawin deui mas kawina kongkorong urang ladang ngaji ti Haji Agus jaba awewe nu dikawin ku salaki teh si Besti teu hayang lah pertemanan yang menyakitkan. Sok oce tak unggal poe minggu senam jeung si Besti.
Kumaha lamun mau ti heula salaki kawin kana sok nyamper senam jaba mas kawinna geulang eta malikir ibu tong karor rek tong pared siapkeun ti ayeuna ibu lobakeun sodak aya di dieu nu beunghar sombong aya nu beunghar koret aya nu miskin sok loba omong jalma koret meregehe se hare semere hayangna embung sedekah ku sababnya mening dan imah jengaga desa Allahumma sholli wa sallim wa barik dua naon nu bakal ngocor pahala urang dereg-degen ibu nu bakal ngocor pahala ibu geus daya di alam dunia ilmu anu manfaat matak ibu sing getol ngaji ibu sing daek init pangajian ibu kudu menang pangarti ibu ditampi salat ku Gusti haji umroh ditarima ku Allah subhanahu wa ta'ala lamun dibarengan jeung ilmu nah ilmu moal datang lamun teu diteangan neangan ilmu ngaranna ngaji sok aya di lemur ieu pangajian rutinan sholawatan yasinan marhabaan tahlilan mun aya nu maraot sok tarahlil nya ulah nu maraot maknya nu maraot tarahlil Gusti kieu jamaah aliran sesat nu kieu nu maraot tarahlil ari nu hirup arudud ibu yuk sok aya pengasahan rutinan aya oh sok ibu angkat kana pengajian suku dilengkahkeun kana ngaji mah lengkakna jadi ibad kopak kepat leungeun dikepatkeun kana ngaji mah jadi ibad diukna jadi ibadah nundutan cek saha kela bisi ditengor ku mik ya di mana eta mangi hadis nunutan jadi ibadah taraskeun ka Pak Ustad eueuh hadis Nabi eueuh dalil Al-Qur'an firman Allah nu nerangkeun nunutan jadi ibadah mata kampura kang tingali ningali si Abah tuh di ditu tuh Bu cari nogo bari teu ditilaman da yakin lamun dina pangajian rutin mah cadu lamun semangat kitu punten Kang mata akang ayeuna bersihkeun niat dina hate abdi teu bungah dipelongkeun ku aki-aki abdi teu bingah dipelongkeun ku Abah nu di sisi bisi salah niat angkat di bumi ternyata bapak kadieu lain rek ngaji tapi penasaran hayang ningali abdi da nya tingali tu meuni garaya biasa lagi kana rutinan memakai sarung kari-kari bade ningali mubaligoh geulis eta si Abah meuni make calana panjang bari badag teuing di talian ku rapia sok urang teh hoyong ilmu saha anu masihan ilmu tuh para kiai tuh pewaris Nabi ayeuna urang kikieuan demi apa lain karena Pak Haji Agus lain karena ayeuna panitia mah syariatna Pak Haji Agus mah syariatna mata titip bersihkeun niatna ibu ulah karena hayang menang hadiah ceu da Pak Haji Agus ge kikieuan teh ibu lain pada seueur dunia jeung harta kabeh oge nu ngaji nu angkat ngaos nu ngayakeun pangaosan lain menang dipaksa lain menang kapaksa tapi kabeh menang maksakeun sing kompak sok ibu ka dieu dipaksan teu ku palurah dibere duit teu ku Pak Haji Agus oh aya nu maksa ka dieu kunaon ibu ka dieu maksakeun mapai jalan kompak ngajugjug kapangaosan udah mau bener grup ieu baca lah antepkeun we lah kudu diinpus ya mah ieu maksakeun ibu angkat ngaji maksakeun ayeuna Pak Haji Agus ngayakeun peringatan Isra Mi'raj Nabi naon anu matak ayeuna ngadorong maksakeun urang bisa kieu tah karena terselip dalam hati kekuatan cinta ka Kangjeng Bu cinta ibu ka Nabi Muhammad
tong asa-asa tarikan cinta henteu. Ari ibu cinta ka Pak MC. Sekali deui atuh pindah ayeuna nama ibu cinta ka Nabi Muhammad. Cinta ka Pak RT. Tuh kupingkeun Pak RT. Musibah. Awewe sakilobana eueuh nu bogoheun jiga ka RT. Rasa cinta sok da moal teh nyambung jeung jurig TV mah sing tarik. Sing tarik cek ulah kapalang edan hirup mah lah. Rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Tos bisi capek. Ibu aya nyawaan teu ayeuna? Ari itu nu ting jarentul bari arudud nyawaan teu? Ya ibu KBG insan nu hadir ieu teh eueuh nu paraeh. Eueuh nu geus maraot KBG nu harirup keneh nu aya nyawa. Ibu gaduh rasa cinta yang paling kuat, yang paling abadi adalah cinta apa? Bukan cinta manusia sesama manusia, bukan cinta salaki ka pamajikanna, bukan cinta pamajikan ka salakina. Cinta urang ka salaki mah teu lami, cinta salaki mah ka urang teu lila. Wajar kunaon eta cinta teu lila? Karena cinta jelema masukkeuna ku seep lain setan. Mun wios aku mah cewek ngajawab masuk. Da meureun cinta ece mah eret di dahar setan meureun. Sok aya seep. Nah, saha cinta mana nu moal seep? Hiji, cinta Allah ka urang ka hambana. Dua, cinta Nabi Muhammad ka umatna. Tilu, cinta inung bapa ka putra. Abdi masuk ningali Bu. Buhun kadang pala putra putu mantu mah haji neneng Bapak Haji Agus mah. Itu teh keur naon itu teh? Meresapi diri. Oh kitu geuning ka anak, oh kitu geuning ka icu. Padahal putra Pak Haji teh tos aya nu jadi dewan. Cucuna mantuna tos sararukses. Tapi tingali ibu, ya Allah mun barang pasihan teh ka putra ka putu ka mantu teh berarti cinta inung bapa teh eueuh erepna. Begitupun apalagi cinta Nabi Muhammad ka umatna. Ibu nyebut cinta ka Nabi Muhammad, ari ibu jeung Kangjeng Nabi wawuh heula henteu. Kompak, pernah pepenak henteu. Pernah terang henteu. Pernah sasalaman teu? Teu ibu teu apa ngan ukur apa nabi na we wungkul nami na wungkul sejarahna kunaon urang timbul rasa cinta yang membara rindu yang menggebu-gebu itu karena anugerah dari Allah Subhanahu. Cinta Nabi Muhammad ka umat abadi mana buktina? Nabi Muhammad bade wafat ibu menetes air mata. Lain nitipkan yang dikhawatirkan nu dihariwangkeun ku Nabi keluarga sanis putra putu mantuna lain hartana tidak, bahkan Nabi Muhammad yang dikhawatirkan bade wafat menetes saksi air mata. Allah ningali ka Kangjeng Nabi, malaikat Jibril ningali ka Nabi, para sahabat nyakseni kumaha saur Kangjeng Nabi, ummati saur Nabi, hei sahabatku titip umat kaula. Siapa ya Rasulullah? Umatmu yang mana? Tuh urang tarogong kaler. Tuh urang naon ieu lemurna? Urang babakan pasantren. Kunaon ya Rasul? Kok meuni khawatir ka urang babakan pasantren padahal ibu teh can aya. Nabi satu acan wafat teh ibu teh teuing di mana kene? Akang mah can aya di alam dunia, tapi Nabi Muhammad sudah mengkhawatirkan nasib akan umatnya sieun cilaka dunia akhirat. Subhan. Makanya lamun ibu alim silaka dunia akhirat, tolong apapun aturan ayeuna ibu piwarangan Nabi laksanakeun aturan piwarangan Allah ayeuna ku ibu lakonan. Da urang teh rumasa urang teh cicing di negara kawasaan Gusti. Negara nu diciptakeun ku Gusti. Ieu teh negara naon urang teh Bu? Indonesia. Bari geus merdeka matak ibu sing bisa ngajaga 17 rokaat lain Agustus. Kumahakeun ieu? Jigjikana Agustusan Rajaban. Ibu astagfirullahaladzim. Tuh nu jajan ge seuri ece teh. Bu, 17 rokaat. Saur Nabi Muhammad, ummati titip umatku, ibu teh khawatir sieun cilaka dunia akhirat. Saur urang teh ya Allah ya Rasul kumaha supaya kita tidak celaka, kumaha urang hayang baragja dunia akhirat. Cek Nabi wasiat nu kadua as-sholat, jaga sol 17 rokaat.
lain 17 Agustus baheula macan aya negara Indonesia can aya HUT RI encan Bu lohor sabaraha rakaat asar maghrib isya subuh 2 sok aya ibu males kana salat aya panghoreamna salat naon isya jeung salat tamah salat lo tamah deui salat eling eling umat eling oh tabongan cek si teteh cenah panghoreamna salat isya sok aya nama urang ngahariring urang eling-eling umat ngajak salat isya abdi moal miluan geus capek euceul sok aya na bagian ibu abdi rek reureuh heula bareng sarere awas nu teu milu nyora awas rapat bujur tangke moal bisa balik eling salat isya dabongan cek teteh panghoreamna salat isya tarikan tuluikeun di akhirat arapal palinter eta nu kitu teh lain sholawat Bu hariring cik nu kitu hariring ngajak eling ngajak teu eling ngajak teu eling piraku wayah kieu ngajak salat isya matak abdi mah teu milu nyora henteu kunaon abdi repen abdi mah eling asar ge encan ka magrib lila keneh calengkeung wayah kieu ngajak salat isya tah nu kieu hariring teu Allahu Akbar Allahumma sholli wa sallim wa barik Allahumma sholli wa sallim wa barik titip salat 17 rakaat di suatu malam di bulan neng di bulan Rajab lain Rajab Allah memanggil Nabi untuk menerima wahyu salat sehari semalam 17 rakaat tah kupingkeun Nabi teh nampi wahyu 17 rakaat lain 17 Agustusan dari Masjidil Haram ke dari Masjidil Aqsa ke Sidratul Muntaha tuluy keneng subuh 2 rakaat duhur asar 4 maghrib 3 isya 4 awas jangan lupa tanggal 27 di bulan Rajab kita peringati itu hari Isra kita peringati itu hari Isra awas 17 rakaat salaki jurungkeun salatna di masjid matak teu butuhna salaki teh nu daek ibadah ulah butuh salaki anu kasep Bu dan anu kasep mah anger geus kolot mah tukara rasap Bu matak neng untuk memilih calon suami tong nu kasep mah da teu lila kasep mah ayeuna kasep 60 tahun akan datang mah beda jeung abah itu nu keur cinukul tingali geus kolot kitu mah Bu lain kasep lah jiga opak bubuk salaki teh suku jebrag huntu koneng tongong hidung sarua akan ge ningali pamajikan geulis teh do baheula enggal nikah cinta wajar baheula aya da geulis keneh cinta wajar ibu baheula salaki da kasep keneh tinggal ibu ayeuna mah salaki geus teu bogoheun da ibuna geus kolot bareto mah dikeukepan unggal peuting ayeuna mah malam Jumaah lain pasunatan kalahna pakuran pamajikan salaki teh cek salaki teh ya Allah meuni bingung kalah keung ningali pamajikan jiga kunti susu ditewel meuni teu oyag-oyag dibawa nangkara kalah jiga ceplok nog nampuyak dibawa ngarengkol kalah keplok dikenyot kalah nyelapna huntu
syukuri we Kang nikmati nu aya keun bae itung-itung ngegel baso urat we Kang. Uun, Ibu. Dambakan diri salaki teh nujud cur nu tanggung gitu sing kompak gerak nu gede perha butuh teh kuno kitu salaki teh gitu komo ibu ayeuna syukuran ka Allah mun boga salaki nu gede kanyaah astagfirullahaladzim di baledog ku larutan gerak ya itu yuk tuh tinggal itu siling suntrung cet itu cet astagfirullahaladzim teuing manehan anu salah nyebut kitu batur jadi korban disuntrung-suntrung. Ibu Bu pan genah betah rumah tangga teh ibu hirup di alam dunia teh lain ku logam mulia ku akhlak nu mulia leres teu sok teu jadi jaminan ibu ayeuna beunghar harta loba dunia hirupna baha di abdi ge aya tatangga teu kurang-kurang hartana mah loba awakna mah dibegang teh cete kunaon si eta mah awakna mah dibegang padahal mah unggal poe gradaharna di rumah makan ampera dengan sanguna ge jeung lauk nila caina ge aqua gelasna pisensa tiungna ge manikat rupa-rupa merekna aya Joya aya Eljata jeung gelombang cinta sarena ge dina kasur busa merekna Alga geuning kunaon begang awakna si horeng teh kasiksa batina da salakina kagoda deui ku awewe SMA matak ibu ga yakin rumah tangga teh moal betah dipangmeulikeun emas ku salaki unggal poe ari salaki selingkuh jeung Ceu Imas leres teh Bu mending kana jiga mawe sanajan nginum cin teh bari tapi ari suami tidak pindah ke lain hati aku mah happy Ibu lanjut sok kade urang sing menang ilmu manfaat ibadah sing getol salat berjamaah sedekah jariah salaki sing ka masjid berjamaah meungpeung cager meungpeung sehat tong boro-boro salaki keur cager kudu ka masjid salaki ibu gering paksa sing daekeun init ka dokter gering mah Bu ngadoreksakeun nu cager atuh dibawa ka masjid mah cagerkeun heula bawa ka rumah sakit dokter selamat lain salah wae kaliru da euceun nu bodoh atuh dah itu nu dipengker tarunuh henteu sok eta nu dipengker ngingseur ngalamun ari tunuh mah mending keneh sare we da abdi mah ngamaklum ibu-ibu lamun keur ngaji nundutan wajar ngan lamun abdi keur ceramah nundutan eta mah kurang sare yuh nyebut kurang ajar teu eling bener ya mah Kang MC ya mah ageus ya mah kanan kiri aredan wungkul abdi mah sieun balik ti dieu teh kalah ka bawah GR aca eta nyebut gelo deui Pak RT pangtewakeun ieu nu make tiung warna coklat nu badag awakna ka dieu nyebut gelo ka abdi ya ka dieu ya pangtewakeun pokona mah teu ridho pokona mah sawe nu nyebut gelo ka abdi kudu dicekel aca atuh dicekek mah paeh aduh ibu uwi tidak uwi ngaos ibu tehnya salaki sok berjamaah eta teh kudu istiqomah ami betah rumah tangga saki ibu kudu solehah salat di imah salaki ka sawah amparkeun sajadah ngadua salat duha 2 rakaat turutan Siti Khadijah ieu mah salaki ka sawah ini ka imah Coodah ngariung jeung Ceu Eti jeung Ceu Kokom jeung Ceu Yayah unggal perbo araremok saya berjanji aya Bang Emok di dia eureunnan ece aya nama ibu loba kapusing mending keneh kieu ngararaji lah obat galau ngaji obat pusing ubar bingung ubar teu purun salaki leungit teangan salaki leungit ngaji cenah teangan ece astagfirullah ibu kumaha tuh cenah nama usum hujan tong kalang ku hujan Kang karunya Pak Haji Agus tingali urang makan tun ngalebetan masjid dan nu hese mah lain ngabangun masjidna komo Pak Haji Agus mah seueur acisna nu hese mah lain nyieuna nu hese mah ngeusian masjid lainana kapan keur nguruskeun masjid ieu teh najig-jig ka Mang Nana atuh ieu teh sabages mal bener da
Ya mah geus teu areling hungkul. Ibu, sur katerangan ge eling-eling dulur. Ibadah ulah, beurang penting ulah, bisina kaburu. Ibu ayeuna cinta ka Nabi. Nabina tos daya tos wafat urang teh bakal pararaeh. Nabi mah wafat urang mah paeh. Jeger modar. Kiai wafat. Awas menyebut paeh ka kiai mah teu bisul sakuriling awak. Ari ibu kunaon ibu ka kiai kudu menghormati sabab kiai teh pewaris Nabi. Urang teh geuning cinta ka Nabi karena aya hadis Nabi. Geuning urang mah teu pernah nguping ayeuna ti Kangjeng Nabi hadisna langsung ti saha tuh ti para ulama. Bu matak lamun ibu cinta ka ulama man akramal ulama faqad akromani sami jeung cinta ka Kangjeng Nabi. Tong karoretnya turutan tuh Pak Haji Agus mah Haji Neneng sataun sakali mah atuh ka kiai teh bu sing aya perhatosan. Kawas Pak Haji meuli sarung BHS jang kiai. Ku ibu ge kudu kitu. Ieu mah sarung kiai teh urut tinu maot deui, Atuh dipake ngaimaman berjamaah teh ngajung jurigan. Makana di lemur abdi mah ayeuna loba kiai jujur. Geus moal bener ya mah. Ka abdi geus nyebut gelo. Ka kiai nyebut jurig. Ieu kan Pak MC teh Pak Kiai Ustad ya teh. Mohon tapunten bu ayeuna lamun Pak Ustad wafat ti payun saha nu rek mampu ngagantian tukang son moal bisaeun RT maot teu hariwang loba nu hayang jadi RT tapi lamun Pak Ustad wafat ti payun RT moal bisaeun ngagantian Pak Ustad matak lamun bisa manawar ka Gusti Allah mending Pak RT we heula nu ti payun bade tukang son heula mangga jung didoakeun tukang son sing ka surga bareng jeung salon-salona. Bu, ya kan lemurna teh tos lemur babakan naon? Pasantren. Budak ibu ge kaderkeun generasi penerus kiai pasantren keun. Tong bangga boga anak bisa nyanyi aya teh bisa ngaji manual moal aya arti, Bu. Aduh, diagul-agul ka tatangga. Alhamdulillah cenah budak abi mah juara kahiji di akademi di Indosiar. Heeh, balad si Palen. Eta si Palen orang Pamekasan jeung si April orang Cirebon. Eta cenah Bu Haji apal sok lalajo TV-nya abdi mah tara Bu asli tara abdi mah paling ge ngareret sajam sok lalajo akademi tara abdi mah caroge abdi nu osok ngan abdi sok milu maturan. Ibu teh meuni bangga anak bisa nyanyi ari teh bisa ngaji tapi nol moal aya arti Bu isukan mah geus sakarat ibu butuh teh ku anak nu bisa ngaji lain ku nu bisa nyanyi. Kabejakeun ibu keur sakarat kolot keur engkak-engkakan torojol anak nu bisa nyanyi mama aku persembahkan lagu yang terakhir gitu butuh ge ku ayat Al-Qur budak tilu nalkinan budak tilu maraca Al-Quran betah ibu ayeuna maot ninggalkeun dunia bari maca kalimat la ilaha saha nu macakeun kituna anak ibu dibacakeun Yasin ku anak ibu lepas nyawa bagja ninggalkeun dunia dianterkeun ku anak anu saro sok ibu hiji mah atuh budak teh pasantrenkeun lah cenah sok budug tuh tingali Pak Ustad gaya sote ayeuna baheula nama budug di pasantrenna pokokna mah setiap kiai nu jara diajengan pasti ngaralaman budug abdi ge bisa kieu teh ladang masantren maknya bisa ceramah ladang budug ngacaprak ladang masantren ngan di pasantren ngalaman baheula masuk nyeri hate tuh lah sebut cenah budug sok nyeri hate teh ayeuna mah kapikir geuning di ladang di poyok budug teh karaos ayeuna mah si horeng budug ge barorok di mana budug barokah dak moal bener ngaji jeung pasien mah kieu budug ge barokah geus ibu bisi kali gata engke tong diubaran keun antep barokah eta Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Iwah ibu maksakeun ngayakeun di acara Bu Haji sakulawargi, Pak Haji sakulawargi keluarga besar anugerah. Ibu oge sami maksakeun ngaji kunaon sadena genan sae anugerah ti Allah karena urang gaduh rasa cinta ka Kangjeng Nabi. Pengorbanan Pak Haji sakulawargi, sagala rupina, tanagana, kesempatan emutan, sagala rupina ibu tuangan leueutun sodakohna. Mudah-mudahan sing janten tabungan amal ibadah di payunan Allah Subhanahu wa taala.
Iya riungan teh sae pisan ibu sodakoh aya pangaosan nuju silaturahmi eukeur Pak Haji nu ngajakeun acarana bangga kanggo keluarga besar anugerah mudah-mudahan ibu lamun tujuan karena Allah sadayana nu'tihi ajron adima Allah memberikan pahala nu berlipat ganda satu acana urang mau sholawat sifa heula ti luang sulan khusus kanggo Mahaji Neneng anu nuju kirang sehat umum kanggo sadayana warga urang babakan pasantren nunuju teu damang sing disehatkeun ku Allah sapertos bihara bihari deui amin ya robbal Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil sifaiha wa nuril absari wa diaiha wa ala lihi wasobihi wasalim doa ngalangkuan sholawat sifa mudah-mudahan Allah ngaijabah ka urang sadayana almarhum Pak Haji Salman putra tercintana Pak Haji Kalima Haji mudah-mudahan di alam barzahna ku Allah ditempatkeun dina taman surgana Allah raudhatun min riyadil jannah pala putra nu dikantun mudah-mudahan saroleh hasadayana al-fatihah a'udzubillahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin sakitu nu kapihatur kirang langkung dapunten kasadayana Cipeujuh jalan Cieuring meuli kupat di abonan pepeujuh pami marulih ulah ngupat ka awonan baca doa kiparat majelis sasarengan subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngahaturkeun nuhun ka Ibu Haji anu parantos masahan wajangan urayan anu sakitu esces jentre ka kuping kurang sadayana mudah menasing jantan ilmu anu manfaat berkah dunya akhirat khusus ka anjeunna umum kang urang sadayana amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Para ibu para bapak sadayana panggitan acara salajengna nyaeta doa insyaallah anu dikapenkeun ku pangsa guru Bapak Haji Aun wal waktu wal makan tafadhol bil hormat.